Putra Anu Mulia, Wilujeng Tepang Dangu, Serang Acara Matuk, Dongeng Enteng, Pangbeberapana. Mang Jaya bade neraskeun anca dongeng nu judulna nyaeta Yang Beunghar Karangan Kilisa ayeuna nincak bagian ka-23. Sakumaha nu kauninga para wargi sadaya dongeng parantos dugi ka nalika salia. Anjeuna menta tulung sangkan anjeuna naon teh kaluar tina Bang Baluh anu mana para wargi sadaya manehna supaya ulah kaiket ku siluman monyet teh. Samalih mah para wargi anjeuna parantos mundut tulung ka Ali Rohman. Oge parantos ditulungan ku Ali Rohman jeung kanu jadi pamajikan gebruk braena para wargi. Dibejakeun sing sakur kajadian geus kaliwat, mangga wilujeng ngadangukeun. Mitra anu mulia, ayeuna mah salia wadina bejakeun Rusia. Sabab sadar rupana geus kaguar ku Ali Rohman jeung geus kanyawan ku pamajikanan. Atuh meuli olohok nyimar ti teh ayeuna manehna ngarti kana sikap salakina nu memang matak elo. Da salila rakira abdi es di lobana keur nu matak kekahan. Ayeuna anak wari kitu mah ayeuna mah ngarti ku kuring oge. Yen akang teh sok aya ngarewos teh, kumaha cenah kan? Yang menakan darina, yuk beresna kecil basa-basa hati. Enak, aku awali darina, nam saat teteh. Sok itu mah, ratu menakan, pakai baju halus. Sok yang mah rewas, basa nanti. Aku mah waktu ini pakai baju halus, nam saat cina teteh. Senelakan teh sok enak, campur siun, tuwani bakar bogana. Apaksa kan besok mati baju ruang rawinnya, nunggu dia ruang rawin, gitu. Dia ngetuwani darina, nah, ya sok yang nyari. Tapi ini sabadah dengarkan kelakuan kita, hati akan kerasa tentrem. Awak asa senang, pikiran tiis, dan juga masuk kaya wain budak-budak. Asal yang nutur-nutur, saliran hari iwang, weh. Coba di budak-budak gunung lagi, 2 tahun sekali. Kakang sokai ngopak gue ngajak balik. Kunakang mu minta ganti. Saat itu kasang seran akang di nahal menyumke, tapi aja nama bebas. Sebab dia diri sakujur dipasrakin kalau kamu menana. Ke Allah Maha Murah. Akan tengah rasa risih jeng hari wang, sabab najan maut dia dicana ke muka bunga nana. Ya orang mah asal di Allah, mulang wai pun ke Allah, gitu. Balik deh, jadi kudu mawa harta banda. Harta banda nu diwawa maksud ku akang ke nyata lama. Muhade ke tiba ke jaga di akhirat, gitu. Salia jadi pinter nyerita hasil diajar ke Ali Rohman. Dan hasil tina tapata haji bulan. Ditambah ku tetelok reka lu bisa, katanya akan lu bakanya ku. Malah lebih galumpitnya bunga berpisan, sabab salia jadi jetol ke masjid. Sholat berjamaah tunggal waktu. Nanti temankan syukur atu hari ayina geus kahartin. Muga-muga urang sing dipilih doku Allah ulah nincak jalanan salah. Kudu jadi jalma soleh, kuring bunga entaya papadana. Dan bahaya tebung harga asal hirup senang di lobang hutang. Serta jadi jalan dipilih doku Allah, dan cuma bunga harga. Hari ngabukulung harta siluman. Tak bener gitu mar, karasa aku akan oge. Tapi yuk ka imah, dia sepetun jai. Patungi bis ngerampi, mulai tuntungan, nungguan bulan, anu ngeplai sama. Ya pasti, nanti ka isu gitu ya. Salian nantung mengajak ka imah, sabab buskutin hawa karasa tipis. Ini nyasok poho, karena nangawan, hari bis ngedal ngobrol tekan. Ya tau, tak poho, hari nyalita pindalakan akan, cuma tak resep. Itu yang sare buskutin. Tului arasuk ka imah pantau tepas menjidupkan keayaan karasa mitang ter. Di luar ukur kadengnya kerajaan krik sakatun di tema kutorat kutian yang dikir ini. Seterusnya jempe, salia jemni marti arasuk ka kamar geledak nyedeng. Ruf kepuliman bahinya raguan tun. Dan menerut kare babacaan sila namakin ilmu yang diajar kira nyeburkan. Dari namakin babacaan sekolah pican apalkan. Kira-kira helet sajam tiharita ka imah salia yang datang. Dua jalma jarampung badak juren pedang manggul gada. Baju pun satu pake kancing, dada ngada nubdab demokin dulu. Adik salamat salana sama kuur. Menko merang karuntah narubah. Sebab dan patut ngejebra dua nanai tiga kembar. Sebab dan danai jen potongan awaknya sama. Bunyata potongan dulu diamprotan. Dilihat kandawat mu kali ini rumah cuma gunti ke bangkong. Bangkong nagung,
panon bolotot di kuruban kualitan soklo. Jadi rebu tidak kalem boleh gerubah nutupan pipi menikap ini gendang. Sama kukuli kumpah pelangsang jadilah. Lihat-lihat tuan yang nalar lumpang di kuruban yang ada kisah ke tempat tadi. Suara dampak suku kena yakin ke rebu. Kawan tu dina kayaan kucing ini kapi kempeli. Orang terikut dia tu oleh kadangnya semua suara dampak suku dia berazmat. Mereka tariknya gebitnya sampai kapi tanah teras dan tuan yang ada ini. Uluk salam gua nana tinggalan dan ngomong. Aga, nampaknya ni masih saya ya, ngaji masih salah. Kita di nabari ngareret lengan muka tuhnya kelaperan pedang, mukenca muril-muril. No ingat jombe orang dan yang kedua akan ngomong ngaji mana. Nampaknya ini masih saya ada walai. Lamun lain orang niangan anu sini dari lemur nama benar ini. Jawab lancik na terus maju salengkah ngedekitan. Karena pantau memang nyarita melongka jeruk si genuha yang sirikan di imah. Tapi di tengah imah poek dengan hajat terjengit lampu. Nenak mau kanyong bangak genuhan si sari anak. Mun bener mual mulung biji lepungan. Namun lain tangguk bakal ngaminya. Cik Adina bangun tek sabar hayang buru-buru hasil ngejalankan tugasnya. Nenak Adi. Orang sini kira-kira dah ayah di imah ada wanda. Ning temau humanis nak jadi imah ada wanguha. Jawab dia jemuan ngakak majadi rumah jadi lain imah ada minguha. Lancet nasi januling lung tetempuan robah atau adina yang sirikin pok nyarita. Nak kenapa si kakak? Kamu senang liur? Lain liur tapi heran ku jemuan. Lancet nak melombai kajerok imah tetelah berkisidi. Manila ayah dihadapkan lawan guha. Atu Adina para mitra jadi panasaran terus manikna neges-neges kajero. Mereka tempol yang guha menyerang kadong. Mata keung jeng keuman dua nanang kebun kaget asa tengarki data di masyidik imah salia. Namun nyanyi guha kakak gunawan panon ulang dia. Ih, lain manon salah demi imah imah nu alih. Nak bisa rumah nyanyi guha jengi. Yang rasa hanyut nyilnya. Lancik nangara gamang kena bilik guha karasa panas meningah heam. Turui munur dewi. Naon kakak? Banyak saya yang hayu banjirnya. Mua-mua lain guha ima mua-mua. Meren ima entah yang dihabu padat. Aduh, salah orang dia munkan yang ima yuk. Yang panas gening dia ni. Ayahnya ya weh je. Karasa hanyut. Lancik nangara gamang kena bilik guha karasa panas meningah heam. Turui munur dewi. Menangun kakak, mana saya sanjang hari banjirnya, rumahannya aja. Ini gak cuma lagi dia berada di mana aja orang sayangan jadi. Cik Adina beri munur malah lancip nage gitu. Akhirnya dua nana lalu umpang ninggalkan imah salia, sabab tetempuan malik naroba, yang karasa ayah hawa panas menghalangan. Dua penggawa terus lalu umpang ngider di lembur galumpi. Niangan imah salia, tapi nepi kacapai teh terkapangi. Malah lemur reges diubah kabeh, tapi tetap dekatimu. Tuntung nak dua pengawa erin, dihiji parapatan tengah lemur, ngajaran tua dua nana semu bingung. Umahan ngangkana orang yang nyanyi hiu aman biasa nama. Mangsa deh sokan tempo ni nyauh nak, tapi akhirnya ngalungi. Nah manusia nak, on salia ni makin jeng dekat tempo kumanon orang. Cik Adina jika nu bingung pisan lantaran kakar harika niatnya gagal. Agang ni bingung yang heran je ni. Nak abang orang jadi goreng gitu. Nak raja salah ngomong ada wajah orang tu salah dengar. Ya yang ini karena syariah lemurna galumbit. Ya iya galumbit eh. Sama ada itu ayah si syariah je. Lancik nasa dua bingung dengar dia. Jep jarang pe dua nanang ajaran tua di parapatan. Mari pikiran na mikiran pilampahin. Bulan ngemprainya angan dua utusan uker bingung ku kalakuan. Harita angin letik ngahiliwir mepene jalma-jalma urang galumpit nuker tali berasare. Beki jempling we kaayaan teh mata keung. Kuna hela lampah na dua utusan ayina kocapkin para wargi di Garu Rorona. Di Garu Rorona nu pernah nanti belah kulon sisi lembur deket masjid. Harita ketempo ayah durukan letik senina hurung katabak angin peting. Di garduh ayat tiru jalma nuka giliran ngarona.
nuhiji geus kolot nu duaan keur meujehna jajak kabel kesengkeun. Jang Hakim jeung Uhe lah. Geus wayah naon nya hawa karasana meuni di sieu. Peuting jeung jembringna can meujehna liari deh. Cek mupang kolotna katelah Mang Udi. Imahna sisi sawah beulah kaler. Dia cengapul cing mang. Geda karasana ti sieu jeung di bulan geus kulon nya. Ya urang ngider lah. Sanu giliran lain aja, sanu rek ngajaga diri aja. Mang Hakim bari singkil kokol awi dicekal ku leungeun kaenca. Jeung we ujang duaan geun mang giliran ka janari. Ngan kade ulah ngarona jalan wungkung kudu ka sisi nu saluni. Si Ebang sat nu ngintip bengona urang. Sakitu we na mah. Mang Udi ngatur bawa turanana ngabagi tugas rona. Hayu tu kitu geura danya kudu kitu ieu mah. Ngider rek. Cek Uhe bari nangtung memet singkil kuliah kela surat ulang pating peleto. Aritu ur karasa hanget data ditasi dulu wae. Nama turang idara yuna tapi kemana helai teh. Cek Hakim bari melitkan sarung kana cangkeng. Malah ikat dia di paguhan dulu. Orang kawetan ulah ngaliwatan imah Pak RT terus maju ngidul mapai sisi lembur. Menges dikidul orang uron ngaliwatan imah kehom. Tak gitu aja nama yuk. Uhe bijira ti gardu dituturkeun ku Hakim. Ari Mang Udi mah tetep cimogoh nyang hareupan durukan betah keneh si dulu. Tekung sirida kadenge sora kokol awi ditakolan ku rona nu duaan. Beuki lila beuki jauh ti gardu sakapeun kadenge nu nyebut tangki sababara kali ditemalan ku sora jangkri dialokan ku sora londo. Hakim jeung Mang Uhe ngider ngarona lembur ngajalankeun pancen tugas peuting eta. Sabab geus jadi kewajiban dina ngajaga katentreman lingkunganana. Buanana ngider kalayan banget bunga hate sabab geus bisa ngajalankeun kewajiban. Sabada ngider para wargi kaunggal tempat Hakim jeung Uhe balik deui ka gardu. Nganjalana aya make jalan tengah nu maksudna mangarah tere. Jeung hayang nyaho kana kaayaan di tengah lembur tapi barang anyog ka parapatan Uhe ngarengkung malah malempang ngamundur salengkah panon molotot ka dua makhluk. Bunga jaran tu di tengah jalan. Enak, hei, makin mundur deh, hei, ayo maju. Orang balik ke gardu, sogis parat, ya, kabe ngarona lemur teh. Cik Hakim bari maju mihelaan. Panon tirara teret tanu jauh. Kepi gelang di tewaku, hei, nungaran degdeli. Enak, hei. Nah, cik ngurangan, mani teh. Ngurangan, tempoh, kumane kim. Nah, unidunya. Uhei nunjukkan uang di parapatan. Tidinya dua makhluk gede luhur ngajentul hidung si genunga haja megatan nunga liwat. Red ku Hakim direret barang breh meninga jenghok bakat ku lewas. Sabab yakin katempok ku manehna ayun ngajentul duaan. Siga paharep-harep kawas nuker ngobrol. Ayai. Nah untuk saya juri dong manusia rey. Nung manusia urang mana jeng sanggarananya. Juringnya juri gimana rey. Cek Hakim bari unur-unuran sieuneun bulu punuk nating puringka. Eta nu jadi halangan teh euy nu matak ulah rusuh teuing ari naon-naon teh. Untung ku dewe katempo kumaha mun katubruk cilaka dangtuna ge. Lain ari kumaha mun geus kieu yeuh narek ditanya ku urang atawa mending laporan heula ka Mang Udi. Cing mana leuwih hade. Uhe nanya dari apisan manehna mah dina sagarupana ge apik tarangetas sarupana. Nah orang bergajah lah weh ke Mang Udi munggis nyawun orang pada ami. Yuh orang main kolkat tukang nyiman ya aci. Terus ngelon ngapai ke bojahe. Oh yuh beres gitu mah. Dua nana tingku liwat kabipir imah nu deket jalan. Terus tingkat ayat pilihan jalan nu poek. Dabi sikan nyawan ku makhluk nu dua teh. Akhirna Uhe jeung Hakim terapi ke gardu kalawan salamat. Dua nana asup kebangun rusuh. Dah ayam buru-buru bebeja ke Mang Udi. Nu harita ka sampah keur melenyun tubuh. Ya naon jangna jiga nu manggih ka reuwas. Mang Udi nanya. Hay makhluk ngajentul di parapatan mang nu ka jalma nu ka juring. Da teu sidik ta. Pokona mah lah. Ieu ieu teu sidik pokona mah. Ku reuwas kuring teh. Jadi eta teh pokona mah lah. Reuwas sia pokona mah kitu. Tanya nyuhun pertimbangan ti mamang. Nah kedah kumaha kedahna? Cik Uhe bari nangtung tegiuk heula dahar teh na kaweur. Nanyakin, aya naon atuh teteh? Mun mah
tuan, wajah duluan, segala majuri, bisa buat beliau kenapa, jangan hundur pisan. Aduh, kamu mau menelantung, aduh, keng, yang bulu punuk, menting kulit dingin, habis itu. Si rumah nomor kayangan, gitu, tak? Cek kaki, wah, suka ya, ya, wai. Udah wakak mikir kadinya, ya orang tempoh jemang. Saha maneh na urang aku bertanggung jawab sebab urang salah kurona kuduwani yang hadapan kejadian penting ieu. Mang Udi turun tina palupu. Tuluy singkil si darek ini perang perah bedog di rampaan. Iket di pageuhan geus kitu rarat reret ka uhe jeung Akim bisi can darapti. Yumang da kuring dipanasaran, cik Akim deui geus hayang init ka palapatan hayang nyaho nu ngajentul duaan. Para mitra kaum dam, atu telolobat catur berarti wan arini teu bari waspada. Ngajub-jub ka parapatan rek nempon ngajentul duaan teh prawargi anu mulia. Barang tepi kanu dijub-jub. Harita teh Mang Udi olohok bengong sabab catela sidik pisan. Harita teh aing ngajentul duaan kacida jangkung ngaleuwihan jalma biasa. Rek Mang Udi eureun harita teh parawargi sadaya. Rek Mang Udi eureun kitu deui empuh jeung Akim duanana marlong kanu duaan teh. Kumaha satrasna para wargi? Satrasna harita. Atuh telobat catur berarti wan arinit deui bari waspada. Ya bener. Harita Akim tuluy nyarita. Kumaha inaon ya? Tapi sabar genta moal. Cek Akim. Wah burang lahan. Emang mah yang sidik tika deketan ya teh. Hanaha saha atuh celamanina teh. Ulah diantep. Bising jalma jahat. Norek ngeributkeun di lemur. Si orang sambalkan kutiruan, tapi kada sing hati-hati jeng tarapti. Badaung kudu dicekal, habis itu jalma jahat. Mang Udi nyarita napi nu sumanget para wargi sadaya. Najak ngadeketan kanu duaan, uhe jeng Akim panujuin hari tate. Duanana ngalugas bedog bering tiruan hari nite nyampurkan kanu duaan. Barang gok tepung, duanana curing hak malah menibarang ngantung panon ngaburila karona nu tiruan. Kerem nusa urang nyarita bari panon murlem. Ayah nu dadang di aji. Nyarek miahat ada walain kade sing muas mada. Urang ngunu adi-adi siabam ayah di nagara Madur. Kitu pok nak kade ikumang Udi jeng kunu duaan. Ngihulang rangka wala rusuh dengi urang tanya weh. Nusuganan manina bisa nulungan ka urang. Siapa pulang deh, saya terbingung hari ayah dah bertayang udah tak. Dan dua bang dia bunga. Jawab Adina berterus ngedeketan kamang Udi sapara kancang. Uhe dalam perasian yang tuan ini tepkan dua anu benget dapu somot pika gilang. Bener, baik anu nanya. Iya ha, ngaran manenya. Lancik nama serahkan serog Adina maju. Pok nanya kamang Udi. Enggi sila siapa anjun usahnya nak reknaun datang ke kami. Mok ngera jawab nu bener, nyambam kami di rumah sini. Kitu ceketa makhluk tumanya. Baringa berdegap ikasian nenda pugu awak na jangkung badan. Hari kuring marona ker ngajaga lemur iya, kuring buka kewajiban pikunanya jeng meriksa. Kasakur jama asing waya di daerah iya. Aina anjeun duaan aya di dieu dina kaayaan peuting kuring rek tumanya. Saha anjeun duaan teh urang mana jeung rek ka mana naon tujuan? Mang Udi malik nanya nyarita tatag jeung sumanget sok sanajan hatena mah rada hariwang sabab nu disanghareupan teh jalma aneh. Nyumur atuh kami bunga nanya mamanana. Kami ne urusan di raja ngahaya dadang ngadieu rek nyangan imah hiji syaria. Kami mau ngalimut ke nebur sebab kami tentu ayat niatnya. Dan kami rek nepungan sisanya tapi ternyahu imahna. Jika kami bejana di mana imah maning nanti. Oh, reka salian rek naon atuh.
bejakan lah perluna sama yang dituduhkan di mana. Sebab lamun rek niat jahat mau dibejakan, aku diapik pisan nyari tanah ke wani yang gagabah. Mulai selempang kami malain rek niat jahat, kami masyang hanya rek nebigun barendah di raja, nukunu di nebigun ayun abisan. Yang percaya kami jemoga niat jahat jemua ngarugikan kanyun sabara kanca. Jawab eka makhluk bari kepetang yakinkan ke Mang Udi. Yang mana nak taya niat jahat atau meninggal ulang Mang Udi teh. Mana nak bingung mereka percaya asa-asa hari kepercaya bisiknya gitu. Nah, galah ngahuleng rona jem berjaya ngangami luahan. Mula jang jaya sabam kami jeniat jahat. Kami kami masih kadar udusan ceklan cek nasi jatuh sabar yang geranya hoka imah salia atau Mang Udi bikin buki bingungan tungtung napok na jawab kukuring dituduhkan tapi mun ayah naon-naon ajin kudua ditanggung jawab atau saja batik itu nepungan salia teh rek dibarengan kukuring bisi ajin yun kaributan ilmur iya. Enggaulah satu yuk, yuk orang nyanyamkan, satu kuring nyanyamkan. Itu mah terlalu baca tu lebering limaan ini tengah jub-jub ke imah salia. Rek nepungan salia nukes tibras hari. Kayaan kacira jempling nak nukadeng ukur tinggal lebering dan lempang. Dipirik ku sorak jangkrik dijajabkan ku liwir nangin peting. Tekung sinilah nulimaan terapik kapakarangan imah salia. Reg saria erun memang ayam nyarita kabeh melong kena pantohar. Si ganu hayang sidik kana kaya di jero imah tapi teu kanyahoan. Mana imah salia teh nyambenya ieu? Ceuk lanceuk nanya ka Mang Udi nu harita can teteg hatena loba ka paur. Bener ieu imahna teh pek atuh geura uluk salam. Kuring rek nyaksian ngungkuo ti dieu moal pipiluan. Jawab Mang Udi bari nunjuk ka imah salia atuh nuduaan ge atohun. Tuluy maju ngadeukeutan teras. Sedangkan Mang Udi jeng anak buahna tetap taki-taki. Kewarani lubat carita. Malah mah tewani ngadeketan nabi si matak bahaya. Hari dua makhluk jangkung badag hari tapating bedega dina teras bari taki-taki. Pikir narima kadatangan salia. Kero adina ngagorowok nyarukan salia nugesare tibra. Sorana kali kanaruan kadenge kamana-mana matak maruling kak bulu punu. Malah barang cacap ngomong kitu dumadakan ayangin ngegelebung tarik pisan. Dituturkan kusing cungung sora anjing ngebabaung. Puguh rona nutiluan meninga deg-deg bakat kusiun. Rek lumpat tebisa kawas tangsawan. Dan suku ngadak-ngadak leles kaya tangan pengawasan. Rudak kila kaoi. Kulan tepung jeng siluman. Mang Udi ngomong haros hos mun berang mabakal kanyahuan benget napias. Malah huntunan orok tok sehingga nuka bulusan derewas ku kajadian bil. Nyaman silakan orang temang. Bening siluman udah ajak ngobrol kumahuan teh. Yakin rek mapagengkan salia. Namun yung atau kumahannya. Uhe maksa kenanya bari jeng siren kabina-bina rek lompat tekua. Meren kan salia teh munyung kaino dipapagen. Temal akim bari ngusap benget. Nukara saking sariak bulu punuk maru ringkap bakat ku siren. Panon muraleng kadua makhluk anu jangkung badan. Geus-geus ulah wae karoba ngomong wayahna euy. Najan sieun ge ulah wae ka inca ti dieu, kaayaan salia kudu kanyahoan. Na kumaha nu sabenerna? Mun bisa urang nyumput sakalian dinu budi. Mang Udi panasaran hayang nyaho ka salia terus ngeteyep lalauna. Muruk tempat nu budi. Rek ngintip dua semah nu nepungan salia atuh wae jeung hakim teu baha. Dua nanak nurut kena kahayang Mang Udi jep jerempe. Kocapkan salia jumpa majikan anak basa ngadengin ngagorowok dek hilir ampir baru. Kunyang udang lalaunan, memek ayam nyarita silih reret terus ngadengekin kaya di luar. Bari jeng rewas kabina-bina, sabab udang ngadadak, sasat asa kageriwah kun ngagorowok. Kekeke sadan ngagorowan kakak nesahanya, bayak yaya semah. Arek naon ngari riwa ka urang dinya? Salia ngarewas ka pamajikanana nu harita siga nu lulungu panon ge kekeuriteungan. Nya Kang aya nu gegerowan geuning ka Akang tadi teh sorana tarik ni asa katorekan. Kuring ge reuwas ngadengena nu batak terus budak.
tapi nasatunya kada ular seteing kang. Di Martin ngarebos manik nang rasa hari wang bisi ayam batak jadi mama. Sampai kadu lah guan di dia akang rek nom dina panco. Rasaan mah geruan di luar tanya ada kang mau tegabah. Mau wani biji wayah kita bisa ayah utusan siluman urat mapalkan. Saya turun tina ranjang bari terus singkir rek nempoh keluar. Cuma tuntut mohon lah yakin tapi kada sing waspada. Ulah gagabah bising kilaka. Yang kudu bawa bacaan ngerasa lamet kang. Ni marti hari wangun pisan sabab ayah nau manih nanyahu. Yang salah kina tas boga pamuntangan kasih luman. Hari saya sabada singkir tu ingat apa ya keluar di kamar. Muruk panto tengah rek noong keluar. Sangis tepi terus nogel kana liang kunci breh di luar ayah nunga berdegar dua jalma jangkung badan. Kata rapisan tungit nanu bosong wetpi kasih ini. Nga lenyap saya sabab jiwa buka etas sema. Malah matak maru ringkak bulu punu. Astagfirullahaladzim. Nah satu telinga. Cik salia dina hatena bari tetap noong keluar. Terus kunyam-kunyam babacaan sabisa-bisa. Ngamal kenu anyar diajar di Haji Burhan jeng Ali Rohman. Salia ngerasa yakin yang semak lain jalma biasa. Da beda dina papakeanana beda karasanakan hati. Katurug-turug anjing baba kaya elina terus baik disadak kincumungung matak lemah. Kocapkan para mitra sadaya. Makhluk nubuah basa salia babacaan karasain ngaheam panas. Bijil tina sela-sela pantok heam kana pengut cerdik kana mata. Malah hawa jadinya ngadak-ngadak jadi panas nyongka batak engap. Pubuh semah nubuah menirewasin. Cileng-cileng laluncatan mundur kaburuan. Wanana tekuatnya nantung di teras sukuna asa direlam. Waduh bangga. Nagulawan jadinya aduh. Iu banyak jadi panas iya. Cik Adina bari ngusap bengit harita teh. Panon melong kana panto ima salia. Oh, gagang ni ngerasa panas bani nyongkap. Nak ayah naon aduk iya jenya. Asal sembuh-buh jenya. Kamana aduk si salia. Cing lawan jenya. Lancek-lancek na panasaran hayang menangkin salia. Sabab sia di amak kurajana tapi adina masih dengan para mitra sadaya. Hari tate, tewani ngageruan di kasalia antuk nama lancik na ngelehan mani. Kero nyelukan salia. Ya, ngaluar ya kami ngajak dadang mabagun. Cena sorana tarikan daruan matak maruringkak bulu punu. Pubuh salia ngajenghok na yakinu datang ka imana kesiluman. Saya tenemalan anggur babacaan beki husu, tapi berani tetap noong keluar hayang siri kasih manuduaan. Ya dia, nggak manis nih dongre, oi. Ada waku maha keluar si aja ya. Harita para mitra sadaya, saya tetap para mitra sadaya, mas. Saya teh, tetap harita para mitra sadaya tenemalan sabab tu hayang milu kana gara siluman. Saya kalah kebuki getol babacaan. Naon bae nu apa diamalkeun kalayan husu pisan. Kakuatan batin saya begitu agak pipikiran teteng. Hate yakin kanu kawasa yen manehna moal eleh ku siluman satungtung eling ka Allah. Mitra kaum dam, kumaha atu balukarna sakurilingeun imah salia jiga aya pager sineun itu. Tapi kacida panasna urang ngempur matak seram katempoeun ku dua siluman anu kaditarek mapangke. Tubuh eta siluman teh keuleun sabab jelas nu rek dicopotna teh teuleuk bijil kalah ka aya nu mater. Ieu ka ani urang moal misa asup ka imah si salia. Sabab aya pager sineun nu ngahalangan. Aku mahamun ke siya ya. Dan cek nasi sahen manina ingat kerajaan ugalak yang barangasan. Muncul hasil mawasalia ges cantu bakal di amak kerajaan. Mulai eleng kakak yung ulang donoho di luhur. Ulang asuk kaimah di nasuhunan nama keunggung siya. Nggak ulang imo gak kuadan.
dina ngahatean ngajak nagunakeun ilmu kasaktian siluman. Nu memang dipibandar ku maranehanana satu lanceuk adi gede hate. Asa aya jeung sumanget anyar. Bener adi jeung urang make jalan luhur urang samberan hiji salia teh. Miraku mangge jeung meunang da urang geus lumanyong bodan manungsa. Sayuk mangga. Nyuk angin ngekelebung tarik pisan plus dua jalma jangkung badan gini. Jeleknya jenggelek jadi dua manu. Anu kacida gedena hampir sababan jeng soang. Rupana hideung pamatukna panjang suku naranggoas pamatukna ngeluk. Kuak-kuak duana disada patemalan sigan badami jeng baturna. Kalayang hiber kasuhunan. Lek nyokot sariati luhur rekaya dininya. Kacida mata keengna matak siren ting puringkak bulu punuh. Sabab suara manuk tingkarwak disusul ku suara-suara sejen numatak hilin. Loba nu tingcariak tidak anak hayam. Jeung aya kokoakan di jomantara. Kaya bag fae dua nana eunteup dina suhunan. Tuluy harita teh para mitra. Manehna eunteup dina suhunan bari huluna culang cileun. Kaayaan kalah beki keueung peuting eta jadi geuman perbawa dua siluman. Nu ngahaja datang ka lembur galumpin. Pala hari tage kadenge deui sora manuk disada kokoakan matakeun. Atuh pupuh Mang Udi jeung baturna nu duaan meni ngadegdeg bakat ku sieun jeuwas nempo dua makhluk nu jerali manuk. Harita Hakim jeung Uhege cengkat rek lumpat sabab geus teu kuat ku sieun tapi Mang Udi ngahalangan sabab ngarasa tanggung jawab pikeun nalingakeun salia jeung kulawargana bisi ayan mabinasa. Wayana euy ulah waka incah di tempat. Perkara sieun mana taku dah manggilain lote lain wani. Tapi penasaran hayang nyaho kena nasib salia jeung kulawargana. Atuh sajabati kitu urang kudu boga rasa tanggung jawab euy. Sabab urang teh rona ta kitu euy. Tutempo manuk kajajaleun teh geus megerkeun jangjangna sigara kiber. Narek kumaha cenanya? Mang Udi nunjuk ka dua manuk nu aya dina suhunan. Hakim jeung Uhe tiloba omong dua nana cariting deui bari disiksa ku rasa sieun. Harita marlong ka manuk negeskeun lalampahan jeung maksudna. Manuk siluman nu dua harita hiber deui ngurilingan suhunan kawas anu keur neangan liang. Aya masuk ka jero imah. Lila-lila dua nana eunteup dina suhunan terus disada patemalan. Akhirna gerapak nu hiji nyamber kenteng sarolok sada kenteng nu murag kana panyaweran. Rek peupeus. Rugi para sadae nuragag karasa imah salia inggeung jeung aya nu meruruh ka handap tubuh salia jeung pamajikanana meni reuwaseun. Tapi kadenge jelas pisan mangkaning sora anjing nu babaung teh teu daek krepe. Atuh kasieun jeung ka hariwang beukin namahan salia buru-buru nyampeurkeun deui ka kamar ge biuh di sisirannya. Aya naon di luar teh Kang? Meni reuwas abdi mah. Di Martin Harewos yakin si Huma dan ngalengi serta ngegayabang jadi mangkudi. Macam keng maruan terancik rumah aja apa genakang. Huma itu nabi bisa ngelawan atau mau orang tanya. Ya kumana itu makan bita aja nunggu ngegubrak di para. Bapacaan itu sekarang si Husu. Tau abdasan itu buru-buru untuk sholat. Bener marah kudu-kudu jika nama. Pati-pati aleku si Huma nge mau matak selempang. Seburang naker memuntang ke Allah. Dek-deguannya akan reka dapur lah. Rek dia ketikaiwe gentong lah. Si gentong abdas nage. Salia satuju kana usul pamajikanana terus keluar di kamar muru ka dapur. Sanggeus tepi tuluy abdas kusuh pisan leos di katengah imah. Barang tepi di katengah imah dininya geus nyampak dua manuk anu kacida gedena. Najentul dina meja makan di tengah imah. Pupuh salia meninga jenghok bakat kuleuwas terus mundur bari istighfar. Astagfirullahaladzim. Nah, manuk naon ini di dia. Manuk pisana patemalan matana bolotot bubulilakan. Ngabulilaka salia, kasalia terus ngegayabag murilingan di jero imah. Bari terus disada kayuh nangarasa panas di deketan kusalia. Ali salia buru-buru lompat ke kamar berumpan tuh ditutupkan. Hop kana sama keletik peranti sholat, prak sholat kusunakar. Lakohok ka manuk siluman atena bener-bener panteng kanu maha kawasa. Masalah diri badan sakujur rumah satu daya tu upaya usik malih kersa anjina wacapkin dua manuk dua manuk tea hari tangara saripu hari sabab di jero imah robah deui jadi panas nyongkab batak engap
Eta manuk ting soloyong kawas nu mabok malas sababara kali. Neng berat bilik pedebut ragrag terus hibardai, bari teu weleh disada patemalan. Cekir neng berat janela muka, kaya bagduan anak kaluar ti imah bari tetep disada pokoakan patemalan. Kawas nukanya nyerian, terus kabur tewanian asup dari siuk angin ngegelebung, anjing babaung bekirame patemalan. Tung-tung nalas lengit ke ayah nukadenge, kayaan balik diri jika sasari. Asolah, permintaan asolah. Kocapkan Mang Udi jeng baturan duaan baranggis amandui menipati ngareng hapakat kulugina. Napas nasa ngemplong jung Mang Udi nangtung awakna karasa carangke jeng amekan rada kerep. Sehingga nama kabur siluman tejang sabar tadi katempo hiber kaluhur terus kabur dari tebalik dari. Kumah mengis kia ya. Mang Udi nanya ke anak buah nanu harita tingku liat bangun laliat awakna cararangke. Ima penasaran mang yang nyaho kawan salian ayak ini di imah tawante. Nami luka siluman tawante. Cik hakim. Satuju kuringnya kayang begitu. Tema uhe menigia. Ya iya tu orang tepungan salian. Bering tiduan ngedeketan imah salian. Sabab ngarasa penasaran ayang nyaho kena nasib jeng kayaan salian. Sanges tapi kena teras mang uli uluk salam mabari terus nyebut kengaran. Ngaras salian te asa-asa. Atu nyimarti anu keur ngahep-hep di kamar meni curing hapok nanya. Saat teh nanya Mang Udi neukeur naon di luar. Bener Mang Nyai keur ngarona buru-buru bukakeun bandona. Mang teh ngahaja ka dieu hayang ngarongok Jang Salia. Nah nya tawa henteu sawang tadi aing wafakeun ka Jang Salia teh. Mang Udi terang-terangan ngarah nyimarti percaya yeuh nu di luar bener-bener rona. Nyimarti kepanjang mikir buru-buru melek anaknya dibawa keluar di kamar muru panto. Berai panto muka, barang breh tetelanu di luar bener-bener Mang Udi di baturan ku uhe, jeng hakim. Nyimarti bungahan. Paruman biar marah mai pok nyerita bari ngetipkan utiluan. Bagaimana Mang Udi mah atuh kalau baca dayana? Kalau sangkang saliage ayah ke sholat dia teh, sok caralik di dia. Nyimarti someah naker atu tekudu dua kali nita kala cati luanana unga dek dariuk dina korsi bari pating nareret ka tengah imah da pasana panasaran susuganan ayat tapakna da tadi tadi datangan ku dua siluman. Nyimarti buru-buru kajero anakna teu boleh dikelek maksud narek nepungan salia nu masih kena kusuk ngalakonan sholat manehna teu nyahun jen manuk siluman geus kalabur sarta ka imah aya ronda tiluan. Kan salia geus beres acan atau itu tuh yang Udi. Tainunya malan lantaran salia keur kagok sholat. Tinggal sarokaat deui. Nyimarti panasaran terus pantok kamar dibukakeun. Sanggeus yakin salakina aya terus mulu deui ka tepas geuk diuk dina korsi. Tepas kan sakedapnya mangnya. Kan salia teh can rengse sholatna mangarek. Caralikeun asih ngaos-raos da moal ami geuk kan salia ka dieu. Nyimarti dari apisan hatena ngarasa bunga sabab keur-keureun tebet ayeuna babaturan atuh jadi reug-reug deui. Ih mangga Nyai mangga geun bae teh kudu rusuh da mangge moal naon-naon sabenerna hayang nyaho we bisi Jang Salia pinangi balai bawa kuna mah jawab Mang Udi teu weleh rarat-reret da ngarasa panasaran. Ari tadi aya manuk atawa henteu ka dieu ceuk hakim nanya. Luka tu lah cece mata terang tadi tengah hepe-hepe di kamar. Sieun jeung keueung bisi kaya naon-naon. Jawab Nyimarti sanyana da manehna mah teu kungsi nyaon. Yen di imah aya manuk siluman ngan samemeh aya nu nyarita jebul salia datang jauh keneh geus nyarita mun kanyakal waktosna ka bujeng saya.